Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyu syai'in yaumul jum'ah. Katanya ya teh. Ya hadis tampil di Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawhan Abu Hurairah qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam diunjukkeun ditaroskeun qila ditaroskeun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyu syai'in yaumul jum'ah. Ayyu syai'in yaumul jum'ah. Dina bahasa urang mah aya naon Gusti Rasul keistimewaanana dina dinten Jumaah teh. Ayyu syai'in teh kitu kan. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li anna fiha tubi'at tinatu abika Adam li anna fiha kulantaran dina poe Jumaah teh dawuhan Rasulullah tubi'at tinatu abika Adam. Maksudna tubi'at teh ngangeputut di handapna ay khuliqat. Tubi'at ay khuliqat. Tubi'at diciptakeun dina dinten Jumaah teh tinatu abika Adam. Tanah anu didamel anu dijieun keur bapa anjeun Adam nyaeta Nabi Adam. Wa fiha as-saqqah wa fiha as-saqqah jeung dina poe Jumaah deui as-saqqah. Non hartasna saqqah teh yauma yunfakhu fis-sur. Wa fiha jeung dina poe Jumaah as-saqqah engke datangna poe kiamah teh ditiupna tarompet ku malaikat Israfil. Wa fiha al-ba'tsah wa fiha al-ba'tsah jeung dina poe Jumaah engke dihudangkeunana jelema ti kubur. Wa fiha al-batsyah dina Quran ayat dawuhan Allah inna batsya rabbika lasyadid innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid fa'alun lima yurid hal ataka hadisul junud fir'aun wa thamud. Wa fiha jeung dina poe Jumaah di al-batsyah. Ma makna al-batsyah? Ay yauma yabtishu rabbuka bil zalimin. Tegasna dina poenan nurunkeun siksa Gusti Allah taala ka jalmi-jalmi anu zalim. Ketika Rasulullah ditaras ku sahabat aya naon Gusti Rasul dina dinten Jumaah teh. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dina poe Jumaah teh didamelna ku Allah Nabi Adam. Dina poe Jumaah teh ke ditiup tarompet. Dina poe Jumaah ke dihudangkeun jelema ti kubur. Jeung dina poe Jumaah engke Allah bakal ngabalas siksa ka jelema-jelema anu daroraka di alam dunia. Nah intina anu ieu keur urang makan. Wa fi akhir salasi sa'atin minha wa fi akhir salasi sa'atin minha fi akhir salasi sa'atin minha dina ujung 3 jam fi akhir dina tungtung salasi 3 sa'atin jam dina ujung anu 3 jamna minha tina poe Jumaah sa'atin minha dininya sa'atun aya waktu man da'allaha fiha
sing saha jalma anu ngadoa ka Allah biha dina waktu anu 3 jam teh dinya tah ustujiba lahu maka bakal diijabah doana eta jalma. Tapi upami salasi sa'atin minha dina ujung anu 3 jam sanes tiluanana tah ka Haji Mumu, tapi dina ujung anu 3 jam upami urang asar netepan jam sabarena jam 3. Oke, 4, 5, 6 3 jam tah. Nah dina ujung anu 3 jam eta aya waktu lamun urang ngadoa ka Allah pasti diijabah doa. Dipayun diuningakeun bahwa saatul ijabah teh dina nuju calikna imam dina mimbar. Di dia diuningakeun bahwa saatul ijabah dina dinten Jumaah teh dina akhir dinten Jumaah. Bahkan Imam Ghazali mah nyebatkeun anakan kubailal ghurub sadaya surupan poe. Di dia diuningakeun wa fi akhir salasi sa'atin minha dina tungtung anu 3 jam dina poe Jumaah saatun di dinya teh aya waktu man Allah sing saha jalma anu ngadoa ka Allah biha dina eta waktu ustujibalah pasti bakal diijabah eta jelema doa. Rawahu Ahmad min riwayat Ali bin Abi Talhah anu ngariwayatkeun kana hadis Imam Ahmad dina riwayat Ali bin Abi Talhah an Abi Hurairah walam yasma' minhu wa rijaluhu mahtajun bi bis sahih. Maksudna para rawi hadisna muhtajun bi biasa didamel hujjah atau sejalmi anu siqah. Warwi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu diriwayatkeun tampi ti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sayaqtas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawukeun kanjeng Nabi as-sa'atu allati yustajabu fiha ad-du'a yaumil jum'ah akhiru sa'atin min yaumil jum'ah qabla ghurubi syamsi. Dawhanana anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sayaqtas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawukeun kanjeng Nabi as-sa'atu allati yustajabu fiha ad-du'a as-sa'atu ani waktu allati yustajabu anu bakal diijabah fiha dina eta waktu teh ad-du'a doa jalmi anu iman yaumal jum'ah dina dinten Jumaah akhiru sa'atin min yaumil jum'ah nya eta dina tungtung jam tungtung waktu dina poe Jumaah qabla ghurubi syamsi sameme surupan poe. Aqbala ma yakunun nas jadi aqbala ma yakunun nas lolobana jelema kohok hatekna tah dina waktu eta. Cobi upami ditinggal kurang ayeuna anu arano anu teu gaduh dampal anu teu boga kariweuh biasana lamun ulin teh tas subuh atawa tas asar boga kosmetik anu anyar dipake na tas asar, boga baju nu alus dipake na tas asar. Nah, belum ke taman kopo tas asar tah. Eta aqbala ma yakunun nas, hartosna aqbala ma yakunun nas lolobana pohokna jelema dina waktu eta. Jadi lamun batur sing arab arungin, batur sing arab tepati jelas, maka urang mah anu geus ngaji malam Kemis ya ka masjid. Lamun urang serius, lamun urang bener boga kahayang, biasa nama anu boga kahayang pasti bakal dipuji kan. Pantes seueur eta. Jadi nomor 2 anu kauningan urang. Saatul ijabah teh hiji
imam nuju aya dina mim. Nomor kedua ieu kubaila qulubisa naon hesek sih poe Jumaah urang ke Jumaah upami imam tos naik kana mimbar maka baca doa di dinya kabeh. Engke di mana tos bade suruh panon poe magrib jam 5 egal urang abdas lebet ka masjid buka Quran. Lamun teu bisa baca Quran, bacakah surat Ikhlas. Bolak-balik surat Ikhlas. Biasakeun eta. Maka suhunkeun ka Allah kahayang urang. Allahumma bihaqqi asma'ikal husna wa bihaqqi suratul Ikhlas balligh muradana. Gusti kalayan keagungan surat Ikhlas. Kalayan keagungan Nabi Gusti balligh muradi. Dugikeun Gusti ka hoyong abdi. Dugikeun Gusti ka hoyong abdi. Dugikeun Gusti kita abdi. Urang suhunkeun ka Allah. Upami urang disuhunkeun ka Allah dijamin tah pasti bakal dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rasul ngajanjikeun bahwa as-sa'atul lati yustajabu fiha du'a yaumul jum'ah akhiru sa'atin min yaumil jum'ah qabla ghurubi syamsi aqfala ma yakunun nas. Pada ma yakunun nas pokona mah lolobakna jelema poho dina eta waktu ka Allah. Poho dina eta waktu ibadah. Abdi kan gado kantos kadong ka panjalmi. Tiba-tiba eta jalmi teh nangis. Ditaruh abdi kunana teh ceuri. Duh kana kita punten we nembe kuningan ka dieu nembe ka dieu. Aya naon bejakeun make ceuri segala aya naon ka abdi tenunungan aya teh jadi ngamusuhan langanan abdi di Capatan Batu cek abdi nah ada tenunungan ngamusuhan langan di Capatan make bebeja ka haji sok yang kanu nyokor kan itu beja tapi anu intina saya kan setiap akan naos ku abdi teh dikupingkeun dituturkeun anu diguningakeun ku akan ku abdi diamalkeun kan ya alhamdulillah abdi teh dipasihan ku Allah anu tadina nyarak tanggungan abdi tos kaina magaduh motor ka anu tadina abdi teh bumi nyewa ayeuna alhamdulillah tos gaduh nyalira gitulah kira-kira pokona kaya terus ujang kunaon teh make kitu tah make dina meja nu mahowi ka abdi teh maos we tas asar abdi geus beos ayeuna teh kan nago we di kopo 21 terkadang magrib ge hilang alus sih jujur abdi wartos kakek kadang-kadang duwi ka magrib abdi kan kapungkur jo aya kana pukul 21 eta ayeuna kan tos di damel puasa daerah abdi kan saban dinten eta tas asar mios uwi terkadang cara netepan magrib abdi teh tobat kan abdi teh tobat ulah tekan haji tobat maka Allah eta ditu abdi teh kan nyuhun ridona eta doa ti akang ku abdi bade diawas deui eta masih kena di alam dunia eta mah ini jelema anu kieu ya. Eta jalmi teh ya geus kasohor pisan lah. Geus jadi sabiwir hiji cek bahasa orang Sina balai. Dina hiji waktos anjeunna setruk. Setruk teh teu tiasa gugah. Teu tiasa naon pisan we. Anjeunna nyuhunkeun doa-doakeun kan. Abdi sing sehat teh kan. Akhirna sehat deui eta jalmi teh. Begitu sehat eta subuh kene ngedor pantau barang dibukakeun kabur teh kana sampean eta alhamdulillah kang abdi sehat deui kan demi Allah kan lamun abdi dorakan di podaran ku akan kela ka dia di video naon ieu teh kan abdi menuju di jalan teh kana alhamdulillah teh katingali teh dosa we dosa karena 10 tahun ayeuna ku Allah abdi disehatkeun kieu lamun katingali abdi dorakan di podaran ku akan tongka-tongka abdi demi Allah kan eta ku Allah dipayangkeun Yosua balik deui tidak kitu deui eta disebutkeun innaha kalimatun huwa qailuha dauhan malaikat siapa mengumpuli indah ya kalimatun huwa qailuha
Nah iya di dia upami urang kayang upami urang manteng manah ka Allah kahoyong urang lempeng gerapek coba antah doa teh baca ayeuna kan Indonesia pagi teh Jumaah pecahan tah ku Jumaah ngadoa tapi doa na kade manahna kedah konsentrasi kan kumaha manah konsentrasi teh lamun kahayang urang geus pasti lamun kahayang urang geus hiji eta teh cirina jelema khusyuk tapi lamun jika urang ayeuna masih keneh ngarancaba tas salat begitu assalamualaikum warahmatullahi wassalamualaikum warahmatullahi ngadoa yang genaon tah Gusti abdi mah atros hoyong Gusti bumi hoyong Gusti segala rupa bae anu kita doana untuk khusyuk masih kena bobodoh disensirikeun ku malaikat jadi malaikat kana depan nu gelo disensirikeun ku malaikat tapi lamun urang geus hiji gerasa urang boga kapeuri urang boga kapeuri kan ku dulur ku tatangga meuli hate gerapek manteng dina hate teh hiji we kahayang teh eta sampai ka kaluar cai panon kabeh nu kitu tah tereh diijabah doa mata ulah alergi lamun ku batur dihina nya panghina ti batur teh kudu jadi obat ka urang teh sing jadi berak lain giging bedog lamun goblok sing ngajina ka aing puna cambu lamun dihina ku batur teh sampai ka asup kabeh kana hate astagfirullah Gusti usahakeun urang kudu jadi jelema anu dizalim ku batur ulah urang zalim ka batur sabab lamun urang geus tepi kana tingkatan dizalim ku batur dawuhan Rasul ittaqi da'watal mazlum ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun walau kana kafira jelema anu dizalim terus moal dihalangan deui ku Allah kadir teh jelema anu kafir kok lamun tiga orang jelema tukang salat anu dizalim jelema anu kafir oge pasti diijabah doana ku Allah. Nah di mapawaka ningalaina Pak Presiden Jokowi pada nyereka pada ngalakna eta teh dizalim kan semakin tinggi Jokowi dicarekan semakin tinggi Jokowi pada ngagoreng semakin seueur pertolongan Allah kama Pak Jokowi contoh abdi ninggal kamari aya dina YouTube jelema anu nyerekan pemerintah gara-gara artos haji duit haji dipakai terbalik ke pemerintah jadi dianggap presiden jeung menteri teh leuwih ti RT otakna kan masalah dana haji abdi nuju janten anggota DPD di komite 3 menangani haji menangani kesehatan pendidikan segala macam dana haji itu sembarangan kan presiden teu apal naon dana haji sabab anu ngelola dana haji menteri agama ayeuna mah parantos aya lembagana nyalira BPKH Badan Pengelola Keuangan Haji anu ketua napa Anggito Abimanyu jadi presiden mah teh nyaho naon eta hiji eta ayeuna upami uningan nyarek kabur akan upami berangkat haji ayeuna kan dibantos ku negara teh hampir 30 juta rampung abdi upami berangkat haji nganggo porsi petugas nyuwunkeun porsi petugas abdi ka Jakarta di Pasihan maka mayar langsung 75 juta abdi upami berangkat nganggo porsi petugas 75 juta bayar teh aya jamaah haji sabaraha ayeuna kieu kan eta atas anu 35 juta kanggo tiket hungkul tiket jamaah haji teh $2.200 upami $2.200 kali 14.000 sabaraha kan 2.428 juta anu $200 sabaraha kan hampir 30 juta langsung kan kanggo tiket. Kenapa $2.200? Berarti jamaah haji mah tiketnya digetak 4 kali. Jadi digetak 4 kali ketika berangkat penuh dari itu kapal
engke wih di Jeddah kosong dibayar tak jamaah tak kapal kosong. Tak engke pada wih pesawat ngajemput jadi kan kosong kan itu. Maka pesawat kosong teh dibayar tak. Harga nggak sama sakitu. Da bahan bakar sakitu, mayar pilot juga gitu, pramugari juga gitu, teu aya bentena kan. Maka jamaah mah dietana 4 kali. 31 juta tak. Angkos anu 35 juta jadi angkot tiket tunggu. Engke upami lebat ka Bekasi di asrama, jamaah di Pasihan living cost uang saku 1.500 real. 1.500 real upami kali 4.400 juta. Numawi artos anu 36 juta teh karek tapi kami kasih geus boga batik 1 juta. Da urang bayar 30 geda di anu tiket 30 hiji diuihkeun di ka urang 6 juta geus 37 juta. Maka urang geus boga batik 1 juta. Di Mekah tuang 2 kali pangaos kamar kan saranyang teh hargana 4.250 real. Upami 4 kali 4 sabaraha? 16 juta. Sajalmi teh hampir 17 juta. Sajalmi teh salami di Mekah. Kamar hungkul teh. Teu acan di Pasihan tuang 2 kali. Arfah Mina sajalmi teh 850 real. Arfah Mina. Ayeuna teh hampir 1.000 real ayeuna. Nyewa tenda di Arfah, tenda di Mina, terus di Pasihan tuang 3 kali. Maka 1.000 real tah. Arfah Mina unggul 404 juta. Jadi upami 4 juta secara 16 terus 20 tah. Eta dibayarna ku pemerintah. Teu acan bus ke Arfah Mina. Bus Arfah Mina teh 400 realan lah panginten. Engke ti Mekah ka Arfah, ti Arfah ka Mina, ti Mina ka Mekah, dua sebelum. Terus di Jeddah eta ti airport. Di Madinah salami salapan dinten di Pasihan tuang 2 kali. Maka anu disubsidi ku pemerintah teh langkung ti 30 juta. Sajalmi. Numawi upami aya jalmi anu nyarekan ka pamarentah teh abdi dorakana gede pisan. Dorakana gede pisan. Kenapa? Sebab masalah dana haji mah Haji Sofyan apa ngalain beja. Salami 10 tahun abdi tah selalu sareng Menteri Agama nguruskeun upami bade mulai musim haji abdi teh sareng Menteri Agama ngabahas Arafah, ngabahas segala macam. Maka lamun aya jelema tukang salat, aya jelema tukang ibadah di tambahan puasa raja nuding duit haji digunakan teu bener ku pemerintah. Wah eta mah dorakan teh katulungan teh ka surga. Teu katulungan dorakan teh. Di dalam dorakan teh katulungan teh kudu bisa menuju ka hidayahnya. Akan upami aya jalmi anu kitu tong ngiringan kan. Hiji eta, nomor kaduana sak pamuningan abdi di Cigonewah di Rahayu tara aya jalmi anu mungkin-mungkin ongkos haji. Sabab masyarakat anu daftar haji mah geus percaya ka pemerintah. Abdi menyangakeun ya apos aksa ini teu aya nyebutkeun segala macam. Eta mah jelema teh jahageun kitu mah. Anu ngomong teh lain anu daftar, lain jamaah haji. Jamaah haji mah terus jempek ka kitu doang. Mata dorakan gede ditudingkeun ka Jokowi, bari Pak Jokowi teh nyaho naon. Oh, eta mah geus zalimna teh katurunan. Numawi Pak Jokowi semakin sering digoreng kan, semakin tinggi pertolongan Allah, semakin hebat Aminah. Gerangke ganti presiden, geus ganti presiden katingali Jokowi alus nangke. Lamun geus diganti, sapertos Gus Dur tos pupus, Gus Dur tos pupus, kehirup Pak Gus Dur pada nyarekan. Akhirnya Gus Dur tos nganggeutkeun anu nyarekan Gus Dur daya. Oh, kabeh ngalusin Gus Dur. Hebat kan? Kumaha hebatna? Akan perjalanan teh. Tanyakeun teh barudak anu kukuringan maka sampaikan. Maka sholawat batal. Maka nyanyi neangan duit ke masjid kukuringan berapek menang sabaraha barudak akan upami angkat ketemu irengan kengkleng disimpan di makam Gus Dur sasasih kengeng 300 juta 300
300 juta sebulan keceng di makam busur. Berarti sapoeuna sabaraha? Hah? 10 juta sapoe. Aing gaji pawaka sabaraha sabulan? Ewe bukan cerita pawaka. Kata kenceng di makam busur kan? Kenceng di makam. Harta senaon? Jamin ahlu zaman ka makam busur teh sial bunyi eta teu direk. Sasasi kayaknya 300 juta astagfirullah. Ayo Kang Haji Asep dari itu di masjid kenceng sejumlah nu sabaraha? Astagfirullahaladzim. Nah kembali deh kan, kembali deh. Orang nyobian, upami doa hoyong dikabulkan ku Allah, cobi orang kena husnudzon kan. Husnudzon teh dina bahasa barudak sakalama positive thinking. Jadi positive thinking teh kena saya sangki ka batur lah. Abdi sok sering nyebatkeun kieu. Upami akang aya nu ngagoreng, aya nu nyarekan ulah hama. Kadenge teh si anu nyarekan ka aing ngagoreng ulah hama. Alhamdulillah. Eta teh cirina ceuli urang halus. Upami cepil urang torek kinten-kinten anu nyarekan ka kuping moal. Akang ulah ningali nu nyarekanana. Ningal karena cepil orang di pasian ku Allah nuhun Gusti. Cepil abdi masih kena kuping. Tamihan deui Gusti anu nyarekan teh ka kuping kene. Ya teh lamun akang geus sepi ka kitu doana teh dijawab. Tapi lamun masih kene kuring-kuringan isuk-isuk geus anu hawa goblok ieu aing usaha nu dibae haram jadah teh kunaon ieu. Nah kitu mah dimakene dijawab. Wa an Jabir radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala tampiti Jabir radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu Rasulullah yaumul jumu'ah 12 sa'ah yaumul jumu'ah ari poe Jumaah teh isnata asrata sa'ah eta teh aya 12 jam. Jadi poe Jumaah teh dawuh Rasul 12 jam harta wengi nama teh kacara siang teh hungkulkan ka Jumaah. La yujadu abdun muslimun la yujadu henteu kapena abdun muslimun jalmi anu Islam yas'alullah azza wa jalla nyuhunkeun ngadu'a ka Gusti Allah taala syai'an kana sesuatu illa atahu iyyahu angin bakal masihkeun Gusti Allah kana paminta eta jelema ka manehna. Kusabab kitu faltamisuha akhir sa'atin ba'dal asri faltamisuha atas apa tamisuha teh arintip kumaraneh tah teangan kumaraneh tah dina poe Jumaah akhir sa'atin dina tungtung waktu ba'dal asri sangkas asar. Dina hadis ieu Rasul teu aya hiji jalmi anu iman anu Islam di mana nyuhunkeun ka Allah dina dinten Jumaah estuning pasti bakal dibikeun ku Allah paminta jeung kahayangan. Maka dawuh Rasul faltamisuha akhir sa'atin ba'dal asr. Intip kumaneh, teangan kumaneh tah dina poe Jumaah teh. Tungtung poena, tungtung jamna dina poe Jumaah. Ba'dal asr sabada'a. Jadi nu tadi teangan ikobaan urang. Komo upami dianggarkeun lapakan setiap jam 5 dinten Jumaah ka masjid, setiap jam 5 dinten Jumaah ka masjid. Ngadu apa nyuhunkeun ka Allah pan urang butuh kan? Pan urang hoyong kan? Urang butuh, orang hoyong ka nyuhunkeun ka Allah. Cobiakan, ieu sakedap dia komo aya urang kasih Ramadan. Bulan Ramadan komo batin ulin lah poe Jumaah mah. Ngadaguan magrib teh didinya mah tah. Bari balap namakeun Quran. Kapari anu lapor ka abdi, alhamdulillah Pak Ji abdi mah kenging 10 tamatan Quran bulan Ramadan. Hebat. Lain kali diajar mohon, namun ada nu maca 10 we 3 kali terus. Aya abdi ka 10 kan eleh. 10
kali bolehnya. Jadi 30 tamat 10 tamatan. Enak orang Rajab terus hampir akhirnya. Rajab, Syakban, Ramadan di kurang siap-siap. Iya kan? Upami kembali beguran dina astagfirullah ninggal para santri badina kita dadir nuju Isra Mi'raj. Waktu Isra tekan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kita tersanes dina hadis sungkulkan maka dikisahkan ke para ulama dina hiji waktu Rasul menakan istri parantos sepuh pisan. Istri parantos sepuh pisan. Nah, istri anu parantos sepuh teh dina bahasa Sunda nini. Rasul ninggalan nini di pinggir jalan. Kos terbiasa buka teras gogohawakan ka Rasul. Ya Muhammad antirni. Ya Muhammad antirni. Cek bahasa Muhammad dakwaan sakedeung. Muhammad dakwaan sakedeung. Tapi kumaha Rasulullah dikawal ku malaikat Jibril, maka dawuhan malaikat Jibril bal sil terus bahasa orang matang robot tereret kahar terus. Kan ibu-ibu kan walaupun teret kamu udah kirim kapasitas tapi ada duit di jalan kita dan lebih karena tujuan kalau bapak beliau di jalan. Maka dawuhan malaikat Jibril terus kamu direret. Tapi Rasul penasaran kan, terus ada tebi man hiya ya Jibril hari tadi nini anu gegeruan eta peuting-peuting sisi jalan bari geus teu bisa nangtung gitu gegeruan eta teh saha? Dawuhan Rasulullah tilka ma baqiya min umri dunya. Muhammad eta teh gambaran umur alam dunya teh geus jiga kitu tah. Tilka ma baqiya min umri dunya eta teh gambaran umurna alam dunya Muhammad. Bayangkeun ku akan upami Rasul menuju Isra yuswana alam dunia para tesepuh jika kita ditambah hadis 1400 tahun ayeuna jika kumaha umurna alam dunia. Duh astagfirullah. Namanya abdi sareng mengundang badeka Nanjung tadi kan. Yang 10 lah. Ninggal orang kali alim bawakan. Baru dah yang pantas bisa. Geus paragatan mobil dolah di sisi jalan. Gajah di Allah karim. Numawi abdi hantem nonton corona teh pala badinya kan. Kunaon barudak teu meunang sakola. Teu ka sakola barudak liar kieu kitu tah. Hesek barudak dikendalikeunana. Ai zaman abdi mah zaman Kang Haji Dayat kan lamun ningalikeun curug indung di geus teu wani tah. Lamun ceklot awas, lamun teu narik moal dibere dahar, sieuna minta ampun ka ku indung kan. Budak ayeuna pada mengkukulat awas moal dibere dahar neangan aing ku sorangan. Baru dah ayeuna bari mawa piriwit. Sebenarnya eta teh cirina alam dunya geus dipun teh jiga kitu. Tilka ma baqiya minhum. Kenapa? Saya tosna kan pamininggal kembali karena pendidikan urang ayeuna pendidikan urang. Anu memberikan ikatan batin antawis putra sareng ibu teh eta teh kulantaran dinena ku ibuna, diurus ku ibuna. Aya zaman abdi mah kawake zaman abdi kabungkur anu namina murang kali teh can aya bubur di supermarket. Can aya bubur, can aya susu di supermarket. Supermarket lagi eueuh baheula. Nah eta ibuna masihan tuang ka murang kali teh aya tahu dikerokan. Dikerokan kan kusenol wawalkeun kabudak kemulia wawalkeun eta mah masih alus. Abdi ka kampung deui mah kan aya keran tarasi jeung sanggup poe digayem tah. Aya sanggup poe tarasi gayem ku indungna kuatkeun ka budak. Eta anu ngajadikeun budak sieun ku indung. Ayeuna mah budak begitu dilahirkeun jol disusukeun kana sapi. Eta mereka ngajasep dicabut di tas susu sapi teh. Eta gara-gara budak disusuan ku sapi, teu disusuan ku indung astagfirullah. Budakna jiga sapi we liar. Dan dibere minumna susu sapi teh apa? Engke malah mun ngieun teu ngajasep lamun budak diberi cai susu sapi
ulah tina botol geus tina susu sapi na langsung nyelkeun ka budak teh sugana jadi anak sapi gitu nya mun dibangga eta baheula lamun budak disusuan make susu sapi padahal ada ikatan batin abdi kantos keliling Eropa kan di Belanda aya rencana Allah yarham Nabi nanti Sofyan Saudi Siregar jeneng parantos janten profesor doktor dan yayasan di Belanda itu di kapungkur di Den Haag di Java Strat di belakang ke setiap enjing-enjing nu nangis anu gogorowokan ditaros ke abdi bang ini rumah apa di belakang wih yang itu rumah jongkok aya anu putrana janten menteri indungna di kapati jongkokeun aya anu putrana kaya raya pengusaha indungna di kapati jongkokeun padahal dina agama mah ngurus indung teh surga ngurus indung teh berkah tapi kulantaran urang Eropa teu aya ikatan batin tah antara anak jeung indung kan maka begitu indungna kolot teh pijeun indungna kolot pijeun lamun aya santri ngasupkeun indungna ka panti jompo dorakana teu moal katulungan santri mah lamun indung geus kolot ulah make dikamanakeun urus ku sorangan di dinya kasalamatan di dinya berkah di dinya ridho Allah di dinya surga dugi ka aya sahabat anu ngarorok ibuna di wapa di Ibaka, di Aya, di Gagalong. Begitu ibu ngantunkeun alam dunya, diuningatkeun dina kitab Tabil Ghafilin matanggeus pisan. Eta sahabat dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawan eta sahabat Gusti Rasul, abdi parantos ngeunyihkeun kitu kanyaah pun biang ka abdi, ku abdi pun biang teh parantos di Ibaka, di Gagalong ka mamana. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam encan 1% maneh tah mulangkeun kanyaah ka ieu ngan eta mah kahadian maneh we ku Allah digajar aing malikeun kahadian ka ieu mah can 1% muga abdi di mana-mana ikakang anu aranon kene kan anu gaduh ibu rama ieu mah cek Haji Sofyan ulah bedegong ka kolot deuk kumaha we senangkeun hati indung bungahkeun hati kolot maka dina kitab Tabil Ghafilin jeung hijrah anu diraos kurang dinten Kemis upami aya murang kali anu enjing-enjing keneh parantos nabingahkeun ka ibu rama futihat lahu babani min abwabil jannah dibukakeun ku Allah 2 pintu surga wa radi'anhu Allah ridho ka eta upami aya murang kali anu enjing-enjing keneh parantos nabingahkeun ka ibu rama maka kangen aranon anu gaduh keneh ibu rama anu gaduh sepuh teu kudu make aprak-aprakan dengan doa jauh bunga kewe indung teh sehingga dina bahasa ulama nusanis mah lamun hayang ningalikeun Allah ridho hayang ningalikeun Allah mumujeng jieun teh indung urang sina ridho ka urang jeung sina seuring ka urang upami ibu urang ridho ka urang upami ibu urang mumujeng ka urang ta Allah juga kitu ka urang berkaitan orang menghadapi sasi Ramadan kan dan ke bulan puasa orang ulah ngaji bisa jadi tinggal jalanan aja jadi ke etan sebarang bulan Syaban Ramadan orang direm ke majelis sawali lah eta nah dia dimuningakeun dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap permintaan orang dina dinten Jumaah ari bakal dikabulkeun ku Allah tapi dia tidak akan kena ningali dawuhan saparina ulama dina kitab Hikam dawuhan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah dawuhan anjeunna setiap doa pasti dikabulkeun ku Allah setiap doa pasti dikabulkeun ku Allah tapi bil waqtil lagi urid la bil waqtil lagi turid engke ngabulkeun kumaha kami ulah kumaha maneh nah urang upami nyuhunkeun ka Allah teh kedah sopan kumaha Allah we urang nyuhunkeun ka Allah anu masihan saha Allah urang teu boga naon minta kumaha nu mere we ulah sok ngatur ka nu mere teh lamun urang ngatur Gusti abdi mah kangge enjing we Gusti 10 juta we Gusti teu
kesopan teman anu barang pentajir itu maafurkeun ka Allah. Terkadang Allah masih langkung begitu. Allah masih langkung begitu kan. Abdi kantos ngadongengkeun ka akang aya ustaz rencana nabi pisan kan. Anjeunna diulang ku jalmi anu ya jalmi gablek lah. Orang kaya meninggal. Eta ustaz rencana nabi teh kan dugi ka kaping dugi ka 7 dinten teh di orang mimpin tahlil. Terus 7 dinten mimpin tahlil lapor ka abdi bari ngurut abdi kan cenah aya tatangan bunghar maot. Saban beuting abdi mimpin tahlil eta teh aya bisa nganuhunkeun ka abdi. Jika abdi teh lah kitu bisi urang boga doa anu diijabah ku Allah ngaliwatan bunghar eta. Harus itu kan saniman kemudian anjeunna dongkap dipanggil deui tah ku keluarga anu beunghar teh. Coba tanya berapa cenah ONH kamu masih ONH belum BPIH kan? Berapa ONH? Naraskeun ada anjeunna teh kami kan hari rela sabaraha ieu. Kalau sakitu. Warkosnya tadi sama keluargana. Ustaz, tahun ini berangkat haji. Tambah ceuri gitu kan. Jadi haji nak ladang tahlil 7 poin. Itu mah saya betul-betul pernah ada ini kan anu dibandingkan dia di Jakarta Sakarat di Belanda kan. Kita di Belanda begitu abdikan itu aya nu mawah kurang Solo. Gaduh rumah makan di Belanda pamalata ka urang Indonesia. Seueur rumah anu kapungkur putra PKI kalaburkan itu di Belanda. Nah ya orang Solo, gaduh rumah makan di Denhak. Pupus sana berencana itu ya kita tahlil. Di Belanda ada tahlil. Ini dia dengar ada mahasiswa di Arab Saudi katanya supaya mimpin tahlil. Wah, dia kok pernah mimpin tahlil di Belanda gitu. Kalau disebutkan bid'ah tahlil internasional di Belanda. Ini mah bid'ah ya. Tapi kan kalau itu kita bicara jangan saya udah Bang Sofian aja. Akhirnya kerencangan dengan dipimpin tahlil. Alhamdulillah eta sami ugus Pak Haji duit teh keluar tahlil terus. Jadi Pak Haji alhamdulillah Gusti dengan tahlil teh berkah. Aing hirup di Belanda teh kudu ngaluarkeun duit ku tahlil hirup di Belanda. Jadi yang pengalaman bener kan. Hirup di Belanda saminggu ku tahlil eta. Urang Belanda hirup tahlil kan berenung gitu macam orang Belanda. Tapi nyanyi karoka bunga balik ngaleueut bir teh we. Astagfirullah. Ada alam terkudu kaget. Nah kembali deui karena permasalahan pokok urang abdi nyungkeun kan. Tapi mana urang berada di bersihan. Al-hikdu munak kabatur buah. Dendam kabatur buah. Terutama ina bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan komunitas gitu urang doa pasti dijawab. Karena ijabahna fil waqtil ladzi urid la fil waqtil ladzi turid. Engke waktuna kami anu nangtukeun ulah maneh. Bima akhtaruhu laka li nafsi la bima takhtaruhu anta li nafsi. Tapi ke anu dibikeun ku kami ka maneh lain pamenta maneh anu kira-kira ti kami alus. Lamun cek kami alus dibikeun cantar tu anu dipenta ku maneh alus gitulah. Seperti anu tadi diuningatkeun teh kalau dia anu sok nago di Kopo 21 eta dibere berita anu sanjol polontong baju diasupkeun rambut make golokna teh jiga paha moko eta tekan mil eta jiga nama minyak nama minyak Japarko minyak Japarko teh zaman Kang Haji Dayat mah pada di bubaran tak muning ya kan. Astagfirullah. Wara'a ba'du ahli al-'ilmi tinggalkan. Ra'a ba'du ahli al-'ilmi asalna ra'a meninggalkan. Asalna ninggal
tapi ku akan terjemahkan wara'a ba'du ahlil ilmi sareng gaduh pendapat berpendapat sapalihna jalmi anu gaduh ilmu saha eta min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam ti para sahabat Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim sareng anu sanesna upami tos dugi kana kalimat sahabat kan tos ulah diragukeun deui lamun urang ngadiu kabeh sakieu dibandingkeun jeung sahabat hiji can teu kan nilai sahabat hiji urang kabeh ieu alah lain naon urang nah ieu dawuhan sapalina sahabat Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna sa'ata allati turja anna sa'ah sanyana waktu jam allati turja anu sok diharapkeun diijabah doa teh ba'dal asri ti kawit asar ila an taghrub asy-syams dugi ka surup panempo kana ka jumaah sampai sakali wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq nah kana eta pendapat sahabat makanya Imam Ahmad dan Imam Ishaq wa qala Ahmad ngadaw Imam Ahmad aktsarul hadis bis sa'ati allati turja aktsarul hadis sesilna hadis bis sa'ati allati turja dina nerangkeun waktos anu diharapkeun diijabah doa fiha dina eta waktu teh ijabatud da'wati dikabulkeunana doa innaha ba'da salatil asri saestuna eta teh sabada netepan asar dugi ka surup panempo hiji teh qala tapi dawuhan sapalihna ulama deui wa turja tapi bisa diharapkeun deui diandalkeun waktu anu diijabah teh ba'da zawal sabada lingsirna panempo anu tadi teh disebutkeun deui carina khatib dina mimbar summa rawa hadis Amr bin Auf al-mutaqaddim terus anjeunna ngariwayatkeun kana hadis Amr bin Auf al-mutaqaddim wa qala al-Hafidz Abu Bakr ibn al-Munziri ngadaw al-Hafidz Abu Bakar ibn al-Munziri ikhtalafu fi waqti as-sa'ah allati yustajabu fiha ad-du'a min yaumil jum'ah ikhtalafu benten pendapat para ulama fi waqti as-sa'ah dina waktu jam allati yustajabu fiha ad-du'a anu mata dikabulkeun ku Allah dina eta jam teh doa min yaumil jum'ah dina dinten Jumat Parwaina an Abi Hurairah maka riwayatkeun ka urang tampit ka Abi Hurairah qala dawuhan nakir hiya min ba'di tulu'il fajr ila tulu'isy syamsi aya anu nyebatkeun min ba'di tulu'il fajr ila tulu'isy syamsi eta mah subuh ti rengsek netepan subuh dugi ka bijil panon poe wa min ba'di salatil asri ila ghurubisy syamsi sareng sabada netepan asar dugi ka surupna panon poe wa qala al-Hasan al-Basri wa Abu al-Aliyah ngadaw Imam Hasan Basri sareng Abu al-Aliyah hiya inda zawali syamsi ieu waktu anu diijabah teh inda zawali syamsi dina nalika lingsir panon poe wa fihi malihan dirinya qaulun tsalithun aya pendapat anu katilu wa huwa ari pendapat anu katilu teh annahu sayatosna doa anu mustajab teh idza adzana al-muadzin li shalatil jum'ah di mana tos dikumandangkeun adzan Jumat ruya dzalik an Aisyah diriwayatkeun eta anu dina waktos adzan teh tampil di Siti Aisyah wa rawaina anil Hasan al-Basri ngariwayatkeun deui tampil ti Imam Hasan Basri annahu qala saya kata Imam Hasan Basri ngadaw kieu idza qa'ada al-imam 'ala al-mimbar hatta yafrugha ya waktu anu diijabah doa teh idza qa'ada al-imam 'ala al-mimbar di mana parantos cari imam dina mimbar hatta yafrugha
arengsekna khutbah di mana ge kowe cari imam dina mimbar. Nah tidinya mimiti waktu anu diijabah teh sampai ka imam lungsur deui dina mimbar bade depan. Wa qala Abu Burdah, ngadauh Imam Abu Burdah, hiya sa'ah allati ikhtara Allah fiha as-salah. Hiya ari waktu anu diijabah teh as-sa'ah nyaeta waktu allati ikhtara Allah anu parantos milih kana eta waktu teh Gusti Allah as-salah salat. Jadi anya nyebatkeun dina waktu salat. Wa qala Abu Siwar al-Udwi, nadauh Imam Abu Siwar al-Udwi, kanu yarawna du'a mustajaban, kanu kajantenan para ulama yarawna gaduh pandangan ad-du'a mustajaban, doa teh diijabah ma baina antazula syamsu ila iyadkhula bis shalah, di antara lingsir panon poe sampai ka asup waktu salat. Samisal anu tadi teh eta mah anu calik dina mimbar teh. Wa fihi qaul sabi'un, malihan dina waktu ijabah poe Jumaah teh aya pendapat anu katujuh, wa huwa nyaeta annaha baina antazila syamsu yusiru ila dira'in, yusiru ila dira'in, nyaeta antazil dugi ka lengser lingsir na panon poe yusiru ila dira'in anu kinten-kinten ya dugi ka dira' kan sasiku panginten eta mah antazil syamsu lingsir ka panon poe. Wa rawaina hadzal qaul an Abi Dzar. Nah ngariwayatkeun simkuring kana ieu pendapat tampi ti Abi Dzar, wa fihi qaulun saminun, malihan didinya aya pendapat anu kadalapan, wa huwa ari waktu anu diijabah teh annaha ma bainal asri ila an taghrub asy-syams, saya tosna nyaeta antawis netepan tiba dan netepan asar dugi ka suruh panon poe. Kada qala Abu Hurairah, sapertos kitu kana dautkeun Abu Hurairah, wa bihi qala Tawus, malihan kana pendapat anu dinadaukeun Imam Tawus wa Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Hartosna dina seueur pendapat ke anu seuseurna tadi kan kahiji waktos ijabah teh nuju imam dina mimbar tadi teh eta. Nomor kaduana kubailal ghurubi syamsi, sateuacan suruh panon poe dina dinten Jumaah. Lamun akan lieur teh eta we dua heula tah. Engke lamun geus rada teu bisa ka mana geus setruk tah cicing di masalah. Dari kerja-kerja ini malah lumpangan wae. Yang ada buat setruk lah atau irabi bisa bidin mas mungkin ada buat setruk bisa goler pak. Kami yang sedikit at-targhib bil ghusli yaumil jumu'ah. Targhib ieu pan bibitakan pemberi semangat bil ghusli yaumil jumu'ah dina ibad dinten Jumaah. Wa qad taqaddama dzikrul ghusli fil babi qablah. Waqad taqaddama parantos dipayun dzikrul ghusli nerangkeun ibad bil babi qablahu dina bab anu sateuacana fi hadis Nabi al-Hudri, dina hadis Nabi al-Hudri, wa Salman al-Farisi wa Aus bin Aus wa Abdullah bin Amr, wa taqaddama aidan hadis Abu Bakar wa Imran bin Husain qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man irtasala yaumal jum'ah kuffirat anhu dhunubuhu wa khataya. Man irtasala yaumal jum'ah kuffirat anhu dhunubuhu wa khataya. Sing sahaja anu ibak dina dinten Jumaah maka bakal dikiparatan ti eta jalma dhunubuhu dosana wa khatayahu sareng kalapatanana. Nah ieu kan terkadang urang so kumaha jadi dadang urang teh so parsial. Ieu keterangan dina hadis anu ieu teh astagfirullah. Tapi urang teu dianggap serius. Dina puasa rajab urang serius pisan eta. Salat rajab balikan yang abdi ninggal di Cibadewah malam geus salat rajab eleh tah hampir Jumaah we. Tapi kapinu di masjid. Salat rajab. Astagfirullah. Tapi begitu salat subuh kosong. Padahal jika abdi makan tahu astagfirullah. Nah jika kieu hadis ieu, ieu dina hadis diuningakeun sing sahaja anu ibak dina dinten Jumaah dibersihan ku Allah dosa.
Bu, kan ini mantap ya. Kenapa? Nah hanya sapertos kieu maka kembali deui kan. Di Arab teh sesah cai. Di Arab teh abdas oge sampai ke astagfirullah. Akan upami haji kapungkur kan. Haji tahun 70 80 lah, berarti 83 terakhir mutawif 84 kawitan muassasah. Di Arfah di Mina tos kawitan nganggo ya MCK kan. Arfah Mina, ayeuna mah akan di Arfah di Mina cai malingkeun muning ge tiasa ayeuna mah kapungkur makan abdi ge diajar abdas segelas abdasnya. Abdas kapungkur nuju musim. Nah, pada kumaha tiasa ibadah jamaah haji ya. Kapungkur ramana jadi Pak kan saajengan Ahmad Mubarak cilamina tadi Mutawif Ali Ar-Rasyidi Muhammad Ali Ar-Rasyidi maka cai teh kan didereuman eta bari jamaah sabrek-abrek. Nah para mutawif kapungkur nolok jamaah supaya betah ke jamaah teh mutawif teh balap kan. Maka sok dicana ka Wadi Fatmah. Wadi Fatmah dalam di orang mah tempat rekreasi atuh. Keurang dibawa ka eta teh keur nyaleuseuh jeung maragi dan di bumi teh teu tiasa dimakan. Maka dicana ka Wadi Fatmah begitu dongeng ka sinang pola alhamdulillah abdi kawadu padahal diajak kulit teh. Ngan jamaah begitu. Abdi kawitan pisan tahun 80 kan. Eta aya jemaah kurang Garut dicana ku abdi mapa dugi ka Sulimaniyah masjid ieu. Mah lomba teh jamaah sagala rupa ditanyakeun. Aya masjid ieu cenah aja. Bahwa ada mahasiswa kena cek gitu. Allah. Cek ari ieu masjid naon cenah. Baru abdi geus tibaheula kan. Cek ieu masjid naon tah ieu tingalikeun imam masjid Sogir da leutik. Itu masjid Sogir, apa tuh Sogir itu leutik. Anu gede masjidnya, imam masjid Kabir gitu. Sekarang lupa ditanyakan itu. Akan kami mengpingkan di Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di Jeddah teh kan aya monumen sepeda agung kan. Abdi naroskeun ka orang Saudi. Kenapa ini? Aya yang mungkin ka abdi eta teh monumen kapungkur aya orang India anu hajian ngangge sepeda di India. Di India hajian ngangge sepeda. Begitu jamaah dicarak jalan-jalan di Jeddah, wah, ini sepeda naon? Dah susah, itu sepeda Nabi Adam. Sepeda naon monumen itu. Sepeda Nabi Adam. Dugi ka ayeuna urang nyibatkeun Jeddah tekan Jeddah ketina Jaddatun kayak Jaddatun teh nini umawi aya dibuatkeun makam nasi teh Hawa teh di Jeddah wallahu a'lam tekan sukalaras tentu Jeddah urang ayeuna nuturkeun jiga kitu. Nah ieu upami ku akan dicepang sing sahajawi anu ibak dina dinten Jumaah kufirat anhu dunubu wa khataya bakal dikiparatan ku Allah dosa jeung kalepatan dibersihan ku Allah ta. Upami kersa ibad dina dinten abdi kantos nyangeupkeun ka akang begitu abdi dongkap ka Riyadh gaduh rerencangan orang Jeddah kan. Gaduh rerencangan orang Jeddah anjeunna sakola di Riyadh. Baheula mah beunghar keneh kan. Beunghar keneh Arab Saudi teh acan dijajah ku Amerika baheula artosna seueur keneh. Abdi sasasi di pasien 1.500 real. Uang sakit kamu 1.500 real. Tuang teh 2 real. Futul 1 real. Jantan sadinten teh 3 kali tuang 5 real. Upami sasasi ngan 150. Sedangkan abdi di pasien sampai 1.500. Jadi 1.500 cenah 150 sabarang eta. Gede keneh sasana. Upami libur kan. Saya musim panas, opat sasi libur teh. Eta anu 1.500 kali opat 6.000 dibayar tah. Dibayarkan libur teh opat sasi kan. Pasihan tiket Riyadh Bandung Riyadh.
Jangan tiket demi ke Bandung tuh ya. Bagi pesawat tak kumpul tuh aja ke Bandung. Minta ke Bandung gue. Alihkan dari abdi kan eta. Rian Bandung rian teh. Alihkan dari rutina rutena. Tiasa Jeddah, London, Amsterdam, Paris, Madrid. Pokoknya 4 bulan keliling Eropa. 4 bulan keliling Eropa. Saku Markis. Benar malam. Dekat ningali kasinan para itu. Bari poe jalan becek. Di itu atau di asrama karpet kan. Mesin cuci, dina meja kieu meja di kamar pergi belajar. Nama kompor atuh. Pergi nang dicai. Dina meja teh. Syai harga syai ka kompor. Astagfirullah. Matak sinang pala itu dekat ningali. Orang tak balik ke sinang pala itu. Kunaon abdi make kuih deui. Nah, kembali ke nu tadi teh. Kumargi abdi sieun ku sepuh. Rama abdi masih hasrat ka abdi ieu pangna disapalakeun teh karya teh. Lain supaya bisa dahar. Doma teu sakola lindung. Pan doma kana di sakola lindung. Lamun ngitung dahar. Hayang teu bisa ngaji payu dijual. Hari hayang pun bisa ngaji teu. Seorang nama payu dijual. Domba teu sakola ditu hayang teu bisa ngaji payu dijual rama abdi kan. Ya penting. Besi hayang dahar tong cicing di lembur batur balik ka imah. Di imah moal beak dahar. Pangna disakolakeun teh supaya hirup manfaatkeun batur. Khairun nas anfa'uhum linnas. Tah dibalik teh kulantaran sieun ku bahasa eta kan. Maka balik ka teh hari kuih itu rama abdi teu damang pergi ka pupusna. Maka teu meunang balik deui kan itu kan. Balik tiket abdi diterengkeun ka itu gede tadi. Dalam teu sieun ku bahasa kota kenal sinang pala jelema karacong. Itu ayo dengan lebet listrik itu tahun 84 lumayan listrik jalan sama memuncang atau sama bintis jalan tuh sapuluh kok tapi alhamdulillah ya sinang palai melebihi New York kanan kiri nasi goreng singkong melepuh pakai kenyung malah ya di New York berangkat ke New York Amerika mual ayam goreng singkong dan di sinang palai hunkul jantan kembali nikah abdi nyuhunkeun ka sadaya kurang memperhatoskeun di dinten Jumaah. Wa an Nabi Umamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tampi ti Abi Umamah radhiyallahu anhu tampi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuhanana innal ghusla yaumal jumu'ah innal ghusla yaumal jumu'ah la yasullul khataya min usuli sya'ri istilala innal ghusla yaumal jumu'ah saya tosna ibad dina dinten Jumaah teh la yasullul khataya eta teh matak ngurudulkeun matak malikeun kana dosa min usuli sya'ri tina pangjadian buuk jadi tina astagfirullahaladzim dengan dawuhan Rasulullah ya mani poe Jumaah teh maka malikeun dosa tina pangjadian buuk istilala jadi istilala sampai kahanyutlah dosa teh akan mendingan upami aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah ya al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Nah dina hadis anu sanes man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yauma waladathu ummu aw raja'a ka yaumin waladathu ummu. Sing saja anu haji teu pasehat dengan ngaluarkeun kata-kata anu goreng gitu kan. Maka balik ka imana jiga budak anu karek dilahirkeun tina jero beuteung indungna dina pada tegaduh dosa. Nah, abdolna kan memang
saena upami ihram teh digundul diseetkeun rambut teh persis jika urang kali anu lahir tina patuangan ibuna saena eta yauma sabi'i dina akikah dinten ka-7 rambut teh dibersihkeun timbang kan sepuluh gitunya terus disodakokeun ka emas teh upami urang kali rambut anu dicanak tina patuangan ibuna kedah dibersihan maka urang ketika berangkat haji pan rambut urang teh geus di dieu aya sesak iking lanjut versi nah apa begitu dosa dibawa kurang ke Mekah begitu dongkap ke Mekah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik teh pembebasan orang semua undang Gusti abdi teh dongkap tebi-tebi di Indonesia bumi dikantunkeun perusahaan dikantunkeun putra dikantunkeun abdi dongkap ka dieu teh namunan panggilan Gusti labbaik wa sa'dai maha Gusti semua urang kali itu teh dongkap panggilan kada upami nyebatkeun ka Mekah teh kan mendapat panggilan Allah untuk pergi haji gitu. Kada ulah mendapat panggilan yang maha kuasa. Lamun akan disebutkeun alhamdulillah mendapat panggilan yang maha kuasa berarti geus dikuburkeun modal teh. Ya, bahasa Indonesia seketika kalau panggilan yang maha kuasa dipanggil yang maha kuasa. Saudara-saudara sekalian, sudah kita ini sekarang sudah dipanggil oleh yang maha kuasa. Nah, berarti modal teh. Kalau mendengar makan, alhamdulillah saya sudah mendapat panggilan yang maha kuasa, langsung panggilan buah eta. Dina haji masih ada panggilan itu dina bahasa kena gunakan bahasa dia juga gitu kan. Dina gunakan bahasa. Nah, kan tadi ku abdi diuningatkeun bahwa urang Arab mah manikna hampir 1 kali kan. Abdi tadi uningatkeun ke rencana di Riau urang Jeddah manikna teh poe Jumaah hukum. Maka upami ibad dinten Jumaah teh singlet dibuang segala macam pokoknya pakaian dalam dibuang kabeh ganti kuno anyar. Engke Jumaah kitu sajumaah sakali tah. Da manikna memang sajumaah sakali. Urang itu. Kenapa? Tina biasa sesah cai teh ayeuna atos kalah urang. Kalah urang. Ku Arab masalah cai. Coba tinggal di Mekah. Waduh, akan upami tinggal di Mekah, Madinah, di jalan teh kan bunga. Aduh. Terus ngake taman bunga nanti belakang. Di orang kan namun ini ke kota ayeuna Bandung kota kembang naon kembang tukang tambalan kanan kiri. Orang Indonesia mah saya jalan lawong juga kumaha sebelum Wan Abdullah bin Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.